Alhamdulillahirabbil alamin. Bi'izzatihi ya'tazul mu'minun wa bihidayatihi wa taufiqihi yahtadid dawalun wa birahmatihi yatarahamu ibaduhul mu'minun. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Hadirin ikhwatu iman, bapak-bapak sareng ibu-ibu nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji sinareng syukur urang sanggakeun ka Allah anu maha luhur. Wirehing dina wangkit anu kiwari, danget anu ayeuna, tanggal ayeuna, dinten ayeuna, taun ayeuna. Urang masih keneh dipaparin jatah napas anu dialas, jatah umur anu diukur tug dugi ka danget ayeuna. Ieu teh modal anu kedah dimanfaatkeun salaras-larasna, jaga sangkan tiasa urang ngabanggakeunana di payunan Allah Subhanahu wa taala. Geuningan modal anu dipaparinkeun ku Allah teh teu rugel, tapi malik untung. Naon untungna? Mucekil hasilna, mundel hasilna, rebo babawaan ka akhirat teh. Sebab pergi sadayana perjalanan akhirat teh perjalanan anu sakitu panjangna abadan salalawasna. Lamun ukur perjalanan sapoe dua poe sakitu hot-hatna urang nyiapkeun bakal komodeikeun kahirupan akhirat. Jadi ayana urang dina wangi ayeuna teh buktos yen Allah masih kena percanten ka urang. Nah tiasa dilareskeun salares-laresna ieu teh nya kasempatan atanapi jadi rugi. Tah. Danget ayeuna urang linggih di ieu tempat teh taya sanes. Hoyong ngabuktoskeun diri sangkan ieu masjid teh masih kena karasa makmurna pergi sadayana. Konon pergi sadayana teu aya tempat anu masjidna panglobana, tempat sujud pangseueurna iwal ti Indonesia. Indonesia mah unggal tempat aya mushola, aya langgar, aya tajuk, aya masjid lagi sadayana. Tapi aya oge anu bercanda gitu nya. Mana tempatnya, mana negaranya yang masjidnya seringkali kosong? Yaitu Indonesia pergi sadayana. Bahkan ada seorang teman, dia agen traveling, dia pernah berkata, Ustaz, Pulau Lombok itu dijuluki sebagai Pulau 1000 Masjid. Tapi penuhnya cuma 2 kali dalam 1 tahun, Idul Fitri dan Idul Adha. Jadi memang pergi sadayana problematika Indonesia seperti itu. Tah ayeuna urang linggih di tempat, ayo ngabuktoskeun diri. Yang kita ini pribadi-pribadi yang terpilih dari Allah Subhanahu wa taala. Berkaitan dengan itu ikhwati iman semuanya, hari ini saat ini kita menginjak kepada bulan terakhir di tahun 2021. Di bulan kelima Hijriah, yaitu Jumadal Ula bagi sadaya. Ayeuna urang waktos anu paling penting kangge nalungtik diri tepok saliro. Di judulan Qasim Kuring, jangan terhenti amal soleh hanya karena titik. Karena memang ikhwati iman semuanya, yang namanya dunia ini sedikit banyaknya bisa mempengaruhi kehidupan beramal soleh kita. Sehingga seringkali banyak orang yang kemudian terhenti amal solehnya, apapun itu sebabnya. Maka hari ini, malam ini kita akan coba meneliti, menganalisa, dan menjabarkan apa saja kira-kira yang menjadi alasan banyak orang terhenti amal solehnya. Padahal tadi sudah dikatakan bahwa kita memerlukan amunisi amal soleh untuk bisa melenggang bebas nanti di akhirat.
Nah kurang lebih watiman semuanya tidak banyak lah ya. Teu sadayana kusim kuring dilebetkeun ka ieu makalah margi memang terbatas, satu waktunya terbatas, kita hanya punya waktu dari maghrib sampai isya, terkecuali para wargi sadayana hoyong ngaji tapi ka jam 12 mangga wargi sadayana ngan sim kuring anu gempor geunana salira mah ukur ngupingkeun. Kurang lebih ada 5 wargi sadayana. Urang paluruh hiji-hiji sing sabar sadayananya. Kahiji, Pak, banyak orang yang terhenti beramal soleh karena ada anggapan dalam alam pikiran bawah sadarnya bahwa dia masih merasa masih punya waktu, punya banyak waktu. Karena dia merasa masih muda, ya, banyak waktu, masih ada hari esok, sehingga orang tersebut ngangke-engke hargi sadayana ahkeun we isuk page toge aya deui ngaji mah. Itu kan nya bulan hareup ge aya deui biheung teuing nepi ka bulan hareup. Makanya ikhwati iman semuanya, perasaan bahwa kita memiliki banyak waktu ini sebetulnya adalah benalu dalam kehidupan kita. Apa artinya? Berarti banyak hal yang harus kita perbaiki. Ada mentor bisnis yang mengatakan begini, Pak. Orang sukses itu hidupnya tidak santai. Dan orang santai biasanya tidak sukses. Bagi sadayana. Mengapa? Karena orang sukses itu pasti hidupnya penuh dengan agenda-agenda yang harus dia selesaikan. Bagi sadayana. Tidak bisa ayeuna sukses bagi sadayana dengan santai-santai. Pak, ikhwati iman semuanya, gitu kan? Ada bercanda, ada candaan ikhwati iman semuanya ya. Di dunia ini mana otak manusia yang paling mahal? Dari negara mana otak manusia yang paling mahal? Coba bisa tebak tuh. Oh, Pak. Israel, Jerman, Jepang, Amerika, Korea, atau yang mana, Pak? Ternyata yang paling mahal itu otak dari Indonesia. Kunaon can dipake masih kena gres bagi sadayana. Orang Jerman mah geus dianggo pikeun nyieun mesin-mesin dan semuanya bagi sadayana. Otak Indonesia mah kebanyakannya, makanya Pak, khususnya orang Sunda seringkali digambarkan orang Sunda itu dengan sosok kabayan. Kurang kabayan mah mung ripuh, mung hese. Cek si abahna teh kabayan, eusian bak bagi sadayana. Geus setengah jam diteang si kabayan teh eueuh. Ka mana si kabayana? Keur ngaringkuk we dina bak pargi sadayana. Ya. Ari cek si abahna teh, "Ai kabayan kunaon maneh bae ngaringkuk dina bak?" Apanan tadi cek abah cenah titah geus bak. Kitu pargi sadayana. Jadi pola pikir yang tekstual, apa yang dia dengar dari orang tersebut, tidak mau berpikir lebih lanjut. Tah ayeuna pargi sadayana panyakit nu kahiji kulantaran kunaon ayeuna amal soleh kaeureunkeun teh sabab merasa masih ada kesempatan. Padahal Bapak Ibu sadayana, cobi Pak, berapa banyak kesempatan kita yang tersisa? Bukankah kita semua sedang mengalami atau menjalani sisa kan? Terus deh, kebanyakan orang tidak mau dikasih sisa. Kasusuran jami mah alin paparin sesa. Hoyong nate gres, itunya. Termasuk piistrian ge hoyong nama gres pergi sadayana. Nah, tapi bagi orang pengungsi seperti pengungsi Semeru, bagi orang korban perang, sisa itu adalah barokah. Dia akan terima apapun kalaupun itu sisa. Kenapa tidak ada pilihan lain? Nah, urang sadayana teh nuju ngalakonan sesa. Sesa naon, Pak? Sesa yuswa. Sabaradi sesana teu apa? Kalau basim kuring oge teu apa sesana sabaraha deui. Boa bieu teh keur salat maghrib teh salat maghrib terakhir. Moal nepi ka salat isya. Moal nepi kana salat subuh bagi sadayana. Kamari wali kota urang bade naik mimbar pisan bagi sadayana keur salat sunat. Gadebru serangan jantung teu acan salat Jumatna ge bagi sadayana. Kaburu ngantunkeun alam dunia bagi sadayana. Jadi catatan penting bagi orang teh eta. Nomor hiji, hadis dina Sahih Al-Bukhari.
An Ibni Abbasin katampiti Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mudah-mudahan Allah ngaridoan ka anjeunna duaan ka Abdullah sareng ka Abbas pargi sadayana duanana Muslim. Qala anjeunna nyaurkeun qala Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam tok regepkeun ya pidawuh Nabi nikmatani magbunun fihima katsirun minan nasi aya dua nikmat anu kaseseueuran manusia katipu rugi pargi sadayana kabobodo tenjo kasamaran tinggal terlena dengan dua nikmat itu apa asihatu wal faragu asihatu rumasa masih keneh sehat wal faragu jeung rumasa masih keneh waktu luang mempeng jagjag cenah mempeng sehat sok ulin ka ditu ka dieu mempeng waktu luang sok init ka ditu ka dieu padahal eta teh bumerang sa Rasulullah teh anu disebut bumerang teh naon pargi sadayana bisa jadi nyelakakeun ka diri nyalira kesehatan jeung waktu luang teh pargi sadayana kedahna mah mempeng sehat sok ibadah latihan mempeng waktu luang sok pilari ilmu anu seueur manfaatkeun pikeun ibadah pargi sadayana itu ihwat iman sadayana ulah samulihna mempeng sehat yuk plesir ka ditu plesir ka dieu sekarang simkuring naros ka bara wargi sadayana Pak ari sataun sabaraha dinten nah kungsi kitu ngetang sataun sabaraha dinten 300 ukur 300 365 ari juz amma sabaraha surat juz amma 114 kumaha juz amma ieu mah juz amma sabaraha surat 32 sok sabaraha juz amma kurang tilu genap juz amate 30 genap surat jadi lamun diapalkeun ayeuna 30 genap surat sajaroning sataun bargi sadayana mariogikeun 10 dinten ukur sa surat teh ukur 10 dinten tamat atuh sajuz minimal sajuz atuh juz amah heula bargi sadayana sajaroning sataun tiasa nabat henteu nyaeta banyak orang yang beranggapan saya masih punya waktu punya banyak waktu dan punya banyak kesempatan padahal mah henteu pargi sadayana tidak ada yang tahu nasib kita 1 jam 2 jam 3 jam 4 jam 1 hari 2 hari 1 minggu 2 minggu 1 bulan 2 bulan tidak ada yang tahu mal aya nu apal berarti penyakit yang pertama yang menyebabkan orang terhenti amal solehnya adalah merasa masih punya kesempatan padahal cik di pelajaran murang kali di madrasah urang man abta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu sing saha jalma anu lambat beramal soleh maka lambat pula jaringan nasabnya jaringan amal solehnya lambat pula ihwat iman semuanya jadi kahiji pargi sadayana merasa masih ada kesempatan dawuh Allah Subhanahu wa taala dina surat Al-Hadid surat ke-57 ayat ke-16 a'udzubillahi minasyaitonirrajim alam ya'ni lil ladzina amanu naha henteu datang lil ladzina amanu pikeun jalma-jalma nu iman antah sya'a qulubuhum li dzikrillah bukankah sudah waktunya bagi orang-orang beriman itu untuk khusyuk tunduk hatinya untuk zikir kepada Allah. Jadi ayat ini mengatakan kepada kita semuanya Allah tenaros lain geus deukeut waktuna. Aranjeun sadayana khusyuk zikir kepada ka Allah Subhanahu wa taala. Nanti ningali tinitenan eta rambut tos huisan. Itu pergi sadayana tanaga geus mimiti. Naon? Geus mimiti sudah. Titingalian geus mata paon pergi sadayana. Ya,
Cobi imutan ku urang sadayana. Bukankah sudah waktunya pergi sadayana? Padahal pergi sadayana wa mana zala minal haq, dan apa yang turun dari Allah dari berupa hak. Wala yakunu kalladzina utul kitaba min qablu, jangan seperti orang-orang yang diberi kitab pada zaman-zaman sebelum kamu. Fatola alaihil amadu, usianya panjang, faqasat qulubuhum. Jadi beki sepuh teh lain beki ridu, hate teh pergi sadayana beki heuas pergi sadayana beki teuas. Dielingan ku ayat Allah teh mata sieun pergi sadayana. Cobi Pak ayeuna sim kuring naros. Ari jalmi sieun ku mobil, sieun ku hujan. Sok aya mobil tidit-tidit hare we pergi sadayana. Sakalina aya hujan ngabecir ka salisi. Cobi ieu hati iman sadayana. Maksudna naon pergi sadayana? Jalmi ayeuna diemotan ku ayat-ayat Allah teh teu mata sieun pergi sadayana. Tapi lamun dielingan ku Semeru kakara ngabalacir pergi sadayana. Padahal eta teh pielingan ka Allah Subhanahu wa taala. Wa katsirun minhum fasiquna. Kaseseueuran jalma teh di antawis aranjeuna jalma-jalma anu fasik. Jadi bagi orang-orang yang merasa hidupnya masih punya kesempatan, dia tidak akan bertambah amal solehnya. Bahkan yang sudah ada pun dia akan menghentikannya. Margi sadayana. Hiji, margi sadayana. 2, kulantaran sibuk duniawi. Jadi geus tara ka masjid. Dia jauhan kana ngaji. Nya pergi sadayana. Sabaraha seueur nu kitu pergi sadayana? Oh, suul. Di mana? Di ditu. Ari di dieu moal di dieu mah moal aya. Moal aya nu ngaku. Ya sok cobi pergi sadayana. Pak, dunia itu sedikit banyaknya akan mengubah kebiasaan kita. Berapa banyak orang yang tersibukkan oleh dunia padahal ukur ngurus hayam, ngurus manuk, ngelapan motor, pergi sadayana. Berapa banyak orang yang seperti itu? Ka masjid henteu, pergi sadayana. Geus jarang we ka masjid. Bapak tahu gak kisah tentang Sa'labah pergi sadayana? Ya. Nu menta-menta didoakeun ka Rasulullah sangkan punya banyak harta, ulah ceuk Rasulullah teh cenah. Anjeun bakal kasibukeun ka dunia, qalilun wa antum tashkuruna fihi khairun min katsirin antum la tashkuruna fihi. Saeutik anu disyukurkeun leuwih hade tibatan loba atuh doakeun Rasulullah hayang beunghar. Mimiti hiji domba. Geus boga kasibukan pergi sadayana hese ngatur domba kudu rada anggang ti masjid ti kota pergi sadayana. Tungtung nama jauh pergi sadayana. Jadi watiman sadayana kalau Bapak, kalau hadirin, kalau kita, kalau saya masih diberi hidayah untuk melangkahkan kaki ke masjid, itu adalah sebuah kurnia yang sangat besar. Karena perjalanan yang paling jauh itu bukan perjalanan ke Pangandaran. Perjalanan paling jauh itu perjalanan ke masjid. Kasih bukan dunia. Di surat An-Nur surat ke-24 ayat 37 Allah ngawuningakeun, rijalun, ada orang-orang, ada lelaki-lelaki la tulhihim tijaratun wala bai'un, yang sebetapa banyaknya, sebetapa besarnya itu perdagangan dan jual beli tidak bisa melalaikan mereka untuk an zikrillahi, dari zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Lagi sadar. Henteu kumaha hot-hatna sibuk dagang anggar we masih kena bisa eling ka Allah lagi sadayana. Apa di masjid di pasar mati siga kitu Pak. Lagi sadayana. Bapak tahu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabul biladi ilallahi masajiduha. Tempat, negeri, tanah yang paling dicintai Allah itu masajiduha, tempat sujudnya, masjid bagi sadayana. Wa abghadul biladi ilallahi aswaquha. Tempat yang paling dibenci oleh Allah adalah pasar. Kenapa? Innal bai'a yuhdiruhu al-halapu wal kadibu bagi sadayana. Kata Rasulullah, jual beli itu banyak disisipi oleh
perkataan bohong dan sumpah palsu. Ya amis tuh, amis. Jika pernah diasaan sadayana, lagi sadayana. Ngajual anu gede di luhur, anu leutik di harandap gitu. Ditinggalikeun anu gede, anu disiuk, anu aralitna, tah pergi sadayana. Maka kata Rasulullah, fasyawibuhu bis-shadaqati. Maka benahi itu semua dengan sedekah, pergi sadayana. Dengan zakat, tijarah, dengan sedekah dan semuanya. Jadi kasibukan dunia pergi sadayana anu mantap nipu ka urang, anu matak ngabobodo tenjo nyamaran tinggal ka urang sadayana. Apa nanti seueur panya? Kurang katingali seueur pisan jama-jama anu riweuh ke dunia. Padahal kehidupan akhirat keur nungguan pergi sadayana. Kakar ge balik gek dieu pergi sadayana. Kang hayu urang ngaji, aduh hampura lah gitu nya. Lain teu sono ka ustad gitu. Lain teu kabita ku pangajian, teh kakara datang cara peken sadayana. Hatur hapunten we ka Pak Haji, cenah kitu bari sadayana. Oh mangga mau dipaksa ngaji mah nya. Mau dipaksa mangga. Teu lihat ti harita bari sadayana. Kurunyung jalma, "Kang, cenah, aya naon? Itu aya barang murah di mana?" Kadak-kadak si cocat teh jadi cenghar bari sadayana. Bener murah, bener Kang, leuwih ti kamari murahna. Hayu atuh disoren deui tas teh pergi sadayana. Ari cek bojona teh, "Pak ieu teh ngaleut heula ke deui, ngaleut heula mah cenah pergi sadayana." Ngibiur deui pergi sadayana. Urusan dunia masa kituna pergi sadayana. Maka kata Rasulullah, "Allahumma la taj'alid dunya akbaro hammina." Ya Allah, jangan sampai ini kehidupan dunia menjadi cita-cita kami yang paling besar. Simpanlah dunia di tanganmu, bukan di hatimu. Kata Allah, ada laki-laki sesibuk apapun kehidupan ekonominya, tetap dia bisa zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Astagfirullah. Alhamdulillah. Dia tetap ingat kepada Allah. Iya bagian zakatna ye. Sok perenan heula zakatna. Itu modal teh balanja sakit teu waka inget kana untung pargi sadayana anu diinget teh kela zakatna sabaraha ieu oh zakatna sakit leuwihan keur sedekahna perenkeun heula pargi sadayana unggal akhir bulan teh sumping ka pimpinan jamaah teh tah ka dieu ya ka Ustaz Sabji di dieu mah pimpinan jamaah teh pargi sadayana punten Ustaz abdi bade ngadeheus mangga ngadeheus naon pargi sadayana. Iya abdi teh gaduh catatan naon nah aja sing kuring teh tarik rik gemi cenah icalan cenah teu ageung icalanan ngan rajin unggal balanja teh dicatetkeun tah ieu balanja sakieu oh dietang-etang zakatna sakieu langkungan sedekahna ari balanja teh saminggu teh 3 kali sabulan kali 4 berarti 12 kali dietang rapi. Tamihan itu sedekah sanati pun bojo, pun anak geus sakapeung sok meunang rezeki. Ti dulurna, ti uwana gitu. Sok dihijikeun sedekah teh tah ayeuna mah nganyanggakeun. Sedekah sim kuring sakulawargi sasih ieu, pergi sadaya. Sok Pak. Bukankah itu sebuah kemajuan yang sangat hebat? Kita dagang tiap hari. Berapa kali kita mengeluarkan zakat rapi? Aya catatan kredit marapi Pak gejelok saeutik ke pasea jeung tukang kredit pergi sadayana. Aya catatan zakat tara urang mah dikitukeun pergi sadayana. Saingat tawe zakat mah pergi sadayana. Jadi orang-orang yang baik yang tidak terhenti amal solehna naon ta eta? Yang tidak pernah tersibukkan oleh kehidupan duniawi. Iqomis sholati ngadegkeun salat pergi sadayana. Tutup heula ah. Itu pergi sadayana. Jongkot teh tutup heula salat heula. Mun bisa diwakilkeun heula ka batur pergi sadayana. Nya ita zakat ngaluarkeun zakat pergi sadayana. Jadi orang-orang yang seperti inilah orang-orang yang begitu takut dengan hari akhirat pergi sadayana. Yuk orang tinggal pergi sadayana nomor 4 contohna. Nomor 4. An Umar katampi ti Umar qala anjeunna nyawarar kuntu ana wajadun li minal ansori fi bani Umayyah bin Zaidin. Saya punya tetangga orang Ansor. Jadi dulu itu Pak ya di tanah Arab orang-orang tinggal itu
sakaturunan belah dieu keturunan saha, belah dieu keturunan saha. Jika orang Sunda we kan apami ngariung teh sok sadudulur kan, aki nini eyang naon ua bibi teh di dinya ngariung kabeh bani naon, Bani Sodikin, Bani Wahyudin itu parigi sadayana. Ya Bani Wahyudin lah. Ngariung saware Ari Umar mah dasarnya orang Ansor, orang Muhajirin linggihna di dinya gaduh tatangga orang Ansor parigi sadayana. Naon cenah? Wa kunna natanawabun nuzula ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sim kuring teh gentenan jeung tatangga teh gaduh jadwal yeuh urang teh sarua pada sibuk moal bisa unggal poe datang ka Rasulullah ngaji sok ayeuna mah urang atur strategi yeuh gitu kanya Senin Rabu Jumat bagian kuring Salasa Kamis Sabtu bagian anjeun tangke urang Ahad babarengan pargi sadayana kitu Umar jeung tatanggana teh jadi lamun pas giliran Umar nu sumping ka Rasulullah sate acan mulih ka bumina teh ka tatanggana heula naon ta ieu fa idza nazaltu jituhu bi khabari dzalikal yaumi minal wahyi wa ghairihi diajarkeun deui wahyu nu lungsur sareng berita sagala lupa ajeurnya kajian teh dibejakeun deui ka tatanggana sami sapertos kitu nepi ka hiji waktu mah tatanggana gagedor asama huwa aya Umar teh aya naon cenah papazi itu sim kuring teh ka ngadeg-deg aya naon qad hadasa amrun azim cenah aya kajadian rongkah Umar cenah Rasulullah teh nabihan bojo-bojona alah kumaha ieu cenah nya sumping Umar teh ka kanu bejantan murang kalihna nya tah Hafsah hargi sadayana at-talaquna cenah fahiya tabki ari Hafsah teh nuju nangis talaquna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditaros ku Umar teh ari Rasulullah teh nyante cenah nalak aranjeun la adri cenah cek Hafsah teh apa jadi waktu itu Rasulullah menjauhi istri-istrinya selama 1 bulan karena tidak setuju dengan sikap istri-istrinya yang meminta bagian ghanimah yang begitu banyak. Eta parigi sare. Karena tarido ditebihan ku Rasulullah. Menyebarlah berita bahwa Rasulullah menceraikan istrinya. Tangtos sajanya yang namanya Umar teh reuwas karena salah satu istri Rasulullah adalah putri. Kabayangkan lamun putri Umar diceraikan ku Rasulullah meureun teu digenir bener ku Umar na pargi sadayana. Sampai Umar teh nyusul ke Rasulullah. Waktu itu Rasulullah sedang mengasingkan diri di sebuah tempat dijaga oleh Bilal. Ketika dipersilahkan oleh masuk masih di pintu wa ana qaimun saya sedang berdiri kata Umar at-talaqtani sa'aka apakah engkau wahai Rasulullah menceraikan istri-istri engkau? Tidak kata Rasulullah teh henteu. Allahu Akbar. Kenapa bisa seperti ini? Jadi walaupun kehidupan dunia begitu sibuk, tapi Umar memikirkan kumaha carana asal bisa masih kene bisa ngaji. Bapak gaduh tatangga siga kitu teh. Aduh teu bisa ngaji ka al-jihad ya. Naon gitu. Aya tamu aya naon cik nyuhunkeun makalahna lah gitu. Sok aya teh Pak kungsi tatangga kitu cik nyuhunkeun makalahna. Ngaji pargi sadayana. Teu bisa ngaji tah direkam pargi sadayana. Sabaraha seueur anu subscribe tah ka channel Al-Jihad pargi sadayana. Atau pusreng hungkul pada malanana. Coba ihwati iman sadayana. Coba Pak. Ya. Jadi sekali ihwati iman sadayana kasibukan dunia menyebabkan orang terhenti dari amal soleh. Padahal sibukna teh lain urus negara Pak. Paling gak ecek receh pargi sadaya. Katilu, kekurangan fisik lah yang menyebabkan orang seringkali terhenti dari amal soleh. Nah, itu urang tinggal pargi sadayana. An Ummi Musa diterima hadis ini melalui Ummu Musa. Qalat beliau berkata, sami'tu Aliyan radhiyallahu anhu yaqul. Saya pernah mendengar Ali radhiyallahu anhu berkata, Amaron Nabi sallallahu alaihi wasallam Ibnu Mas'udin fasoida ala syajaratin amarahu an yatiyahu min habisyai'in. Sakali waktos Rasulullah kantos miwarang ka Ibnu Mas'ud pikeun nerekel kana hiji tatangkalan cik Ibnu Mas'ud pang nerekel lah. Sok nerekel tah pangyanakeun can mangalakeun buah tah. Pargi sadaya. Terus fanadara ashabuhu ila saqi Abdullah bin Mas'udin hina soida syajarah. Nalika Ibnu Mas'ud narekel karena tatangkalan para sahabat teh ningali kana bitisna Ibnu Mas'ud menileutik fadhahiku min humusyati syaqaihi
Mereka menertawakan begitu kecilnya 2 bitis Ibnu Mas'ud. Hargi sadayana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melihat itu kata Rasulullah teh, "Ma tadahakuna?" Ari aranjeun kunaon bet saling seriak nyalin serikeun Ibnu Mas'ud. La rijlu abdillahi athqalu fil mizani yaumal qiyamati min Uhudin. Ketahuilah, betul-betul bitisna Ibnu Mas'ud teh leuwih berat tina timbangan amal di poe kiamat mah tibatan gunung Uhud. Jadi kekurangan fisik rek beke, rek pendek, rek hideung, lagi sadayananya tidak menghalangi seseorang untuk berbuat amal soleh. Lagi sadaya. Ibnu Ummi Maktum itu sahabat yang buta, tapi tidak menghalanginya sebagai muadzin Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ari urang atuh pergi sadayana, fisik masih lengkap, pikiran masih bengras, mata masih bisa melihat, telinga masih bisa mendengar. Apa yang menyebabkan kita tidak bisa lebih baik, lebih optimal, lebih maksimal untuk berbuat amal soleh pergi sadayana? Ya, pergi sadayana. Jadi itu banyakan orang terhenti amal solehnya karena dia merasa fisiknya kekurangan. Padahal henteu. Allah itu sudah menitipkan semangatnya untuk masing-masing kita semuanya bagi sadayana. Nya, tengah benten kan nu gendut, nu begang, anu jangkung, anu pendek teh ihwatiman sadayana. Komplit sadayana. Tilu nya, parantosnya. Jadi kahiji banyak orang terhenti amal solehnya karena dia merasa masih ada kesempatan hidup untuk besok. Padahal tidak ada yang menjamin kesempatan hidup untuk besok. Kedua, dia tersibukkan oleh kehidupan duniawi. Maka ihwatiman semuanya kita harus memikirkan, karena gini Pak, banyak ahli ekonomi yang mengatakan bahwa agama itu penghalang dari kegiatan ekonomi. Kalau meujeum-meujeum ngaladangan kudu salat. Cek Adam Smith siga kitu pargi sadayana. Adam Smith itu kan bapak teori ekonomi konvensional. Keur puguh-puguh ayeuna keur ngaladangan kudu salat pargi sadayana. Nah itu teh menghalangi dunia ekonomi pargi sadayana. Siga kitu. Saya punya seorang teman kerja di JW Marriott Jakarta. Gitu. Ketika dia berada di front office tidak boleh pakai kerudung. Di rumah mah pakai kerudung, ke kantor dibuka. Sampai berapa kali dia ngobrol sama saya, coba usahakan bisa nggak ke daerah ke bagian yang bisa pakai kerudung. Akhirnya dia back office, tidak lagi front office, ke back office boleh cina pakai kerudung, tidak bertemu dengan orang. Nah seperti itu Pak. Itu pergi sadayana. Jangan sampai dunia ini menjadikan kita terhalang dari amal solehnya. Katilu tadi kekurangan fisik pergi sadayana. Lajeng pergi sadayana ka opat segede-gedenya, 4 sareng 5 pergi sadayana. Isa sabar Isa teh? Masih lamanya Isa mah. Kaopat, banyak orang yang menghentikan amal solehnya atau terhenti amal solehnya karena dia merasa kekurangan harta. Tidak bisa sodako, tidak bisa infak, tidak bisa zakat. Jadi betara sodako teh, infak teh tara, pargi sadayana, zakat teh tara, kurban embung, pargi sadayana. Tidak diupayakan dan semuanya. Kenapa? Karena dia merasa kurang harta. Padahal ada salah satu sahabat pargi sadayana. Amarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yatasaddaqo. Kami diperintah oleh Rasulullah untuk bersedekah. Fama yajidu ahadina syai'an yatasaddaqu bihi. Nalika ngodok kana pesak cenah kosong geuningan gitu pergi jiga urangnya muka dompet teh jiga kopeah bisa diasupkeun kana sirah bakatingku ku kosong pergi sadayana. Tapi apakah dia menyerah sahabat itu? Tidak. Hatta yantoliko ila suki. Dia pergi ke pasar. Fayahmila ala dohrihi. Dia memikul di atas punggungnya. Jadi kuli panggul. Fayaji abil mudi. Sampai dia dapat upah 1 mud. Karena zaman dulu itu dikasih upah bukan dengan uang. Tapi dengan makanan. Bagi sadayana. Fayu'tiyahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dia berikan upah itu kepada Rasulullah sebagai sodakoh dari dirinya. Maka kata sahabat yang lain, saya mengetahui orang tersebut. Dulu dia hanya punya 1 dirham. Tapi sekarang menjadi 100.000 dirham. Kenapa? Karena semangatnya. Semangatnya Pak. Pak gini Pak maksud saya.
Bapak, agama Islam itu tidak bisa ditolong oleh orang kafir. Tidak ada. Agama Islam ini hanya bisa ditolong oleh orang muslim. Ya. Masjid ieu nanjirna ku jalma muslim. Ya. Listriknya bisa dibayar oleh sedekah kita. Karpetnya bisa dirawat oleh sedekah kita. Ilmunya bisa dimakmurkan oleh sedekah kita. Nah, kalau kita tidak punya semangat untuk membangkitkan dan membina agama, dari mana lagi kita bisa menjadi orang-orang terpilih oleh Allah Subhanahu wa taala? Apakah kekurangan harta membuat kita menjadi terhenti untuk beramal soleh? Apakah kita tidak punya program untuk bagaimana memajukan agama ini biar lebih bagus lagi? Bapak-bapak akan dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala karena bapak-bapak tinggal di sini. Gitu pergi sadayana. Masjid ini harus tetap makmur sampai nanti akhir zaman. Sekalipun orang-orang yang kemudian ada yang meninggal, ada yang pindah dan sebagainya, tapi kita punya tanggung jawab. Pimpinan jamaah di sini punya tanggung jawab untuk menjaga eksistensi, menjaga wujudnya masjid, madrasah ini agar tetap ada ikhwati iman semuanya. Maka semangat kita lah, Pak. Bapak tahu istilah persepuluhan di orang Kristiani. Tahu persepuluhan? Orang-orang Kristiani itu punya istilah persepuluhan. Jadi mereka harus kurangnya menyumbangkan 10% dari omsetnya. Untuk apa? Untuk gereja. Ketika saya tanya, emang Bi? Namanya Fabian. Kurang begitu gitu. Kenapa harus seperti itu? Gini Pak Nasir senang. Kan kalau orang Kristen itu tidak bisa sembarangan gereja. Bagi sadaya. Kalau gerejanya di situ sudah daftar untuk ibadat di situ, jadi situ. Dan itu semua diurus oleh mereka. Makanya kadang-kadang Pak, ya inilah kita tantangan kita Pak Hajinya diurang di Masjid Al-Jihad di pimpinan jamaah 1 Persatuan Islam Al-Jihad. Tantangannya belum seperti itu, Pak. Jadi di mereka itu kalau ada yang sakit, pihak gereja tanggung jawab. Kalau ada yang ulang tahun, pihak gereja tanggung jawab. Kalau ada yang meninggal, pihak gereja tanggung jawab sebagai bagian dari anggotanya. Bagi saya. Sampai saya pernah dulu pekerjaan yang dulu lihat ada buletin mereka yang rajin Pak ya. Siapa yang sakit minggu ini, siapa yang bergembira minggu ini, siapa yang meninggal minggu ini, itu rajin. Ada indonya, ada infonya ke setiap anggotanya. Bagi saya. Dari mana biaya itu? Dari persepuluhan, bagi saya. Jadi dari anggota untuk anggota oleh anggota bagi saya. Tantangan di kita belum seperti itu ikhwati man sadaya. Tong boros 10%, Kang. 2,5% ge urang mah kadang-kadang teuing inget teuing henteu bagi sadayana. Padahal bukan 10%, 2,5%. Urang mah inget teh zakat fitrah we hungkul ke Ramadan. Hari zakat mah henteu. Zakat tijaroh komo jarang urang mah bagi sadayana. Padahal ke orang-orang yang tidak menunaikan zakatnya, si hartanya akan diubah oleh Allah menjadi apa? Cik dina hadis Sahih Bukhari. Aka tinggal tara baca hadis juga mah. Bagi sadayana. Diganti jadi ular berkepala 2 yang akan nanti mematuki dia. Bagi sadayana. Sana sing sieunan ieu mah nya bagi sadayana. Ya. Jadi sok ihwati man sadayana. Kekurangan harta tidak menjadikan kita untuk tidak bisa beramal soleh dalam bentuk ibadah maliyah. Justru kekurangan harta harus seperti sahabat. Coba nomor genap tah para sadayana. Urang lenyepan ku urang. An Abi Dzarrin anna nasan min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang-orang yang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengadukan, ya Rasulullah, dzahaba ad-dusur bil ujuri cenah. Orang-orang kaya meninggalkan kami dengan pahala-pahala yang sangat banyak. Lalu bagaimana kata Rasul biasa seperti yusalluna kama nusolli. Orang kaya sholatnya sama seperti kami. Tidak ada bedanya orang kaya dengan orang miskin sholatnya. Sholat isana sama 4 rakaat. Sugan ieu mah cenah jamaah beunghar sholat isana jadi 8 rakaat. Henteu sama. Ieu mah jamaah miskin sholatnya ngan ukur 2 rakaat meh teh kabagan pahala sarua. Wa yasumuna kama nasumu. Mereka saumnya sama seperti kami dari subuh sampai maghrib.
Sugan ieu mah jalma miskinnya salat naon saumna nepi ka isya henteu sami wae bari sadaya. Tapi mereka punya kelebihan. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Mereka bisa sedekah dengan harta-hartanya. Rasulullah gimana nih? Dina riwayat Imam Muslim pargi sadaya nanya yang lain. Wa ya'tamiruna wa yahujjuna, mereka bisa umroh, mereka bisa berhaji. Kata Rasulullah, awalaisa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaquna? Bukankah Allah sudah menjadikan kesempatan bagi kalian untuk sedekah yang lain? Inna bikulli tasbihatin shadaqatan. Setiap tasbih adalah sedekah. Setiap takbir adalah sedekah. Setiap tahmid adalah sedekah. Setiap tahlil adalah sedekah. Merintah kepada kebaikan, mencegah dari keburukan, itu kemunkaran, itu juga sedekah. Jadi eta we manfaatkeun cek Rasulullah teh. Kekurangan harta tidak menyebabkan antum untuk tidak beramal soleh. Ieu mah keur miskin, sedekah harta henteu, takbir tala, tahmid kaliwat, tahlil embung. Coba pergi sadayana. Geus we ripuh pergi sadayana teh kabageana naon. Eta pergi sadayana. Ada takbir, tahmid, tahlil, itu teh menjadi bagian dari kehidupan kita, mau yang miskin mau yang kaya pergi sadayana. Dina riwayat sanes mah cenah pergi sadayana, setiap akhir salat kamu tasbih 33 kali, kamu tahmid 33 kali, kamu takbir 34 kali cenah pergi sadayana. Eta ge bakal nyusul maranehna. Kata datang deui eta jalma teh Rasulullah cenah jami beung harga sami cenah ngiringan. Nya kumaha deui cek Rasulullah teh nya eta mah cenah karunia ti Allah bagi sadayana. Ieu panya termasuk dalam hal bud'i, dalam hal sapa teman oge urang bakal kenging pahala sedekah. Namun daras-daras dina halal sareng dina jalan anu salaresna. Nomor 7 bagi sadayana Rasulullah ngauningakeun, Pak, jangan menjadi kecil hati kalau kita kekurangan harta. Karena yang namanya pahala sedekah itu tidak hanya dihitung dari jumlah nominal atau jumlah besar dan kecilnya sedekah. Pahala sedekah itu dihitung dari besarnya rasio pengorbanan. Uningannya rasio pengorbanan pergi sadayana urang jelaskeun dina hadis ieu. An Abi Hurairah, diterima dari Abu Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, saya sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, sabaqa dirhamun mi'ata alfi dirhamin. Sedekah 1 dirham bisa mengalahkan sedekah 100.000 dirham. Kumaha carana cenah pergi sadayana? Kata Rasulullah, kana li rajulin dirhamani tasaddaqa bi ahadihima. Aya hiji jalma gaduh harta teh ukur 2 dirham na. Disedekahkeun hiji sadirham. Berarti berapa pengorbanan dia? Berapa nilai sedekahnya? Sadirham tina 2 teh. Hiji tina 2 berarti setengah dari hartanya. 50% rasio pengorbanannya. Jadi 1 banding 2. Tina 2 jadi hiji bagi sadayana. Setengahnya nu hiji deui mah 100.000 dirham. Ngan tina 10 juta. 100.000 tina 10 juta sabaraha persen? Hitung 100.000 tina 10 juta sabaraha persen? 1%. Nu eleh nu mana? Nu 1% nya ge 100.000. Nu meunang mah nu sadirham. Berapa? Karena rasio pengorbanannya. Bagi sadayana. Jadi Bapak jangan kecil hati kalau mesti bisa sedekah ukur bisa 10.000. Tapi da aya ngasa kitu-kituna tidak jadi masalah. Justru itu pengorbanan yang paling besar yang bisa kita lakukan terhadap Allah Subhanahu wa taala bagi sadayana. Tah etanya bagi sadayana. Jadi kekurangan harta jangan sampai membuat kita semuanya untuk terhenti dari amal soleh. Mau sholat kah, mau ibadah badaniyah, mau ibadah malia, apapun yang bisa kita lakukan, jangan sampai terhenti mencari ilmu, thalabul ilmi, menghadiri kajian. Jangan sampai terhenti kalau karena kita punya kesibukan dunia dan semua. Justru sebaliknya, saya tadi katakan
orang sukses itu tidak santai, orang santai biasanya tidak sukses. Dari sadayana. Kalau kita mau sukses dunia akhirat, kumaha carana sangkan bisa kahontal sadayana. Pardu kasambut sunat kalampah pargi sadayana. Sok mun bisa mah pargi sadayana, tah ayeuna mempeng aya kasempetanana sok dialajar. Tantangan kita itu jauh besar, lebih kuat ke depannya. Belum nanti tantangan paham liberalis, belum nanti paham Syiah, belum nanti paham yang lain. Kalau kita tidak kuat pondasinya, itu akan mudah goyah pergi sadayana. Jauhan karena apa? Karena usul fikih, karena nahwiyah, karena sorobna, karena ilmu badina, ilmu mantikna, ilmu bayana pergi sadayana. Sok sakedik tah eta teh manfaatkeun mumpung kita punya kesempatannya. Belajar ilmu warisnya pergi sadayana sampai kita bisa mengetahui yang gimana yang disebut dengan akhun mubarak, yang disebut dengan akhun mas'um, itu sampai bisa tahu pergi sadayana. Kan itu teh kedah ngatur strategina seperti Umar ngatur strategi siga kumaha nu mantak ari boga babaturan teh anu sarua satujuan sapisi. Yuk urang gentosan yuk ngaos pergi sadayana. Geus disiapkeun ti bumi teh pergi sadayana. Naon nu rek dicatet jeung sajabana. Pergi sadayana. Paluruh laras-laras gitu. Jeung sajabana. Terakhir pergi sadayana. Yang biasanya membuat kita terhenti dari beramal soleh itu rasa bosan dan putus asa. Kita satu-satu pergi sadayana. Kahiji hadis di nomor 8 di Sunan Abu Daud. An Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Diterima hadis ini melalui sahabat Aisyah dari sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda iklapu minal amali ma tutikuna. Kalian lakukan amal yang mampu kalian lakukan. Entong maksakeun maneh wargi sadayana. Hayang sedekah 10 juta tiap bulan. Entong wargi sadayana. Yang mampu saja kita berapa? Fa inallaha la yamalu hatta tamalu. Sesungguhnya Allah itu tidak akan bosan sampai kalian bosan. Eureun we wargi sadayana ngaji teh nya geus we Allah ge eureun mah parin pahalana. Ya soream ngaji teh. Hargi sadayana. Itu ihwati iman sadayana. Wa inna habal amali ilallahi adwamuhu wa in qala. Amal yang paling disukai dicintai oleh Allah itu amal yang dawam, yang rutin sekalipun itu bentuknya kecil. Tara hebat-hebat dah. Hargi sadayana. Ukur naon? 2 rakaat tahiyatul masjid, 2 rakaat syukur wudu, 2 rakaat salat duha. Ngan sakitu tapi rutin margi sadayana. Itu yang paling dicintai oleh Allah. Sedekah ge teh lah paling 5.000 sabulan saminggu dina Jumatan teu naon paling ge 5.000 kali 4 geus 20.000. 20.000 kali 12 240.000 kali usia kita 40 tahun. Cok, tibalik teh umur ya katakanlah 20 tahun kata bener pergi sadayana 40 tahun tapi Kak usia 60 coba 240 kali 40 sabaraha pergi sadayana. Bukankah itu sesuatu yang fantastis? Gitu pergi sadayana. Dawamkeun. Ulah nepi ka geledug ces we pergi sadayana. Hamari kan kita pernah belajar, mengapa banyak orang yang selesai umroh, selesai haji pergi sadayana geus jarang ka masjid. Ngerasaan masih kena aya bakal itu 100.000 kali sholat pergi sadayana. Ya, di sini didawamkan lagi, di sini dirutinkeun deui pergi sadayana. Makanya Pak, saya khususnya di Masjid Al Jihad ada kajian itu 3. Kajian ini Abnaul Akhirah yang tema bebas, terus ada kajian mufrodat, kita bahas sedikit-sedikit. Insya Allah nanti kita mulai dari surat-surat yang pendek pergi sadayana. Sedikit demi sedikit kita mempelajari hikmah di balik pilihan-pilihan kata oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus ada kajian adab pergi sadayana. Kita bahas sedikit-sedikit dari kitab-kitab yang disusun oleh para ulama. Kita bahas sedikit-sedikit, kita jelaskan sehingga itu bisa menjadi cara dan jalan kita, ikhtiar kita untuk adwamuhu wa in qalla pergi sadayana.
Da mau bisa ngapalkeun hadis 1000 banyak itu juga. Sakedik ada urang mah. Rumasanya waktuna ngan sakedik bagi sadayana. Terakhir bagi sadayana, banyak orang yang terhenti amal soleh itu karena merasa putus asa. Seolah-olah hidupnya itu tidak diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya punya seorang teman yang saking putus asanya dia bilang geus bosen salat oge. Kenapa? Karena dia merasa hidupnya tidak diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak yakin bahwa kebaikan kita itu tidak akan disia-siakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya surat Hud ayat 114, 115, khususnya 115. Aqimis sholata tarafayn nahar wa zulafan minal laili. Dirikan salat itu di dua ujung hari dan sebagian dari waktu malam. Innal hasanati yudhibna sayyi'at. Semua kebaikan yang kita peroleh dalam sholat-sholat yang 5 waktu itu akan menghilangkan berbagai macam keburukan-keburukan. Dzalika zikro, itu teh waktu berzikir, mengingat bagi orang-orang yang ingin mengingat. Wasbir, sabarlah. Innallaha la yudi'u ajral muhsinina. Sesungguhnya Allah itu tidak akan pernah menyia-nyiakan pahala bagi orang-orang yang berbuat kebaikan. Tak ini Pak, akidah kita, keyakinan kita bahwa apa yang kita lakukan dari amal soleh itu tidak pernah luput dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulah punya anggapan sholat kita tidak akan pernah diperhatikan. Jangan pernah punya anggapan bahwa hadirnya kita di pengajian tidak diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hafat kumul malaikatu. Malaikat itu menaungi kita dan mendoakan kita. Allahumma gfirlahu, Allahumma arhamhu. Ya Allah ampunilah orang-orang ini, ya Allah kasihanilah atau sayangilah orang-orang ini. Nah itu ihwati iman sadayana. Sisanya bisa ku ihwati iman sadayana tambahkeun. Kunaon banyak orang yang terhenti dari amal soleh teh. Sombong bisa. Malu bisa. Jadi hadis Sahih Bukhari kan la yata'allamu mustahyin wala mustakbirun. Tidak akan dapat ilmu orang yang pemalu dan orang yang sombong. Margi sadaya. Simkuring punya pengalaman margi sadayana ngajar nahwiyah. Menggantikan guru sebelumnya. Nah, ada jamaah yang tidak ikutan lagi margi sadayana. Ketika selidik punya selidik, berita itu sampai ke saya margi sadayana. Haji cenah kurang teu ngaos deui teu ngiringan diajar cenah nu ngajarna ge budak kamari gitu pergi sadayana. Kasim kuring teh siga kitu pergi sadayana. Padahal sami wae ngajar sim kuringnya siga kitu pergi sadayana. Tapi ya itu orang yang sombong tidak akan dapat ilmu pergi sadayana. Cekapnya sakitu pergi sadayana. Alhamdulillahirabbil alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum wa lakum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.